Daka. Nyaeta Batara Rama nuju apruk-aprukan milarian garwana Dewi Sinta anu dipaling ku dasamuka. Kasarios di hiji tempat aya denawa jangkung gede si Mardada. Aing ngaranna teh Dirgabahu. Duh, mawa balad-baladna lapar. Sejam milarian hakananna. Dulur-dulur nu sanasib. Ayo urang usaha nyangan hakaneun. Inggih, boga. Sasarap kula rejeki oh wapun kenyang yo kanyun kedas bau-bau bangsa manusia sama ada bau ya sanajan manusia liwat kaya tempat nganung harti geus jadi rejeki ngaing geus jadi mangsa salira kulang mangkaning karesep ari ngakan jelema teh eta geus ngakan pingpingna pingpingna naon kabeuki teh pingpingna teh naon deui tata kulang komo eta tulang dada moal teu ngadareg-deg di hakan mata hipu atau eta hampru jeung jajantungna teu kudu dicapek diteureuy buleun meuli ngageleser ada tangtos komo eta geus nyetrok sirah jelem urang ai karesep ngadahar daging teh dibeuleum heula kabeuki teh komo digoreng mah kicu-kicu mun dipais we komo mun disate mah tah diangeun ka sidang mah digule kabeh we teh awan nu kaliwat anu ngeunah pisan eta ai dibeuleum teh ngakan cekerna tate tepokanana we nu rada loba dagingna dilamotan teh pujit anu ngeunah pisan we tah komo kana jeroan pujit mah ai eta geus ngecerok irungna resep korongna ngagejlok Aduh. Isak. Sada sebel teh mah seuti. Segala beuki kula inggih bantuan usaha ngai ya inggih mangga inggih kula menuju sutanana kapirara siang lengu
pun lepat silih dang dosa. Sangkan jantan kasenangan tarabihkan kawan singuyu sabiwan. Cirikan semua bagja ikut je. Nuhun. Mana majalah madaikan? Gan hanya kalau tete sirah temu ni murid. Apa dah tete palsapa? Palsapa naon? Nawiskan abdi mana les beheng? Nawiskan les beheng. Nggak hancurkan. Gawe abdi dina waktu ayeuna. Ya, kedah ka mana? Milarian tuangkeun salira. Oh, kelana tenang. Dipiri kurupi gembing lumayan panglipat teman. Jadi kecewa maknya ikuti nya cik abdi ke kalah pake karelo. Aduh ampun muni perci sete orai hejo ha cekenai orai nao ke ya jeng jibat dana wuh teingaran mah. Unurang eling bibitan tangtu moka malinaan Asep dampak tangtu moka malinaan. Warga seni pada lamang eta seniman sajati wayang teh ngandung perlambang Jakarta sekarang. Alah, Jakarta sekarang panas, panas. Ya Kang, Jakarta sekarang panas, banyak jalan, para ranjang, hawana panas, ngan hanya ka, ngan banyak baraya sekarang. Banyak sahabat dan kawan-kawan sadayana pada datang. Bawa kendaraan. Ararawa kendaraan. Lain maneh teh ngomong teh dina awe terus kumaha ahnaha. Asa napak saja saya mah Kang. Dararamang sadayana. Mujuh.
cekak. Nah, sekarang ada apa? Pangna saya harap datang sekarang. Aya perlu urang ngepung hakaneun. Aya hakadanana. Nya urang neangan aprak-aprakan. Ka mana? Ka mana we ngagalaksak? Ya. Ngagalaksak ka bapa. Saya mah laksanakan saja apa yang Anda katakan. Lain ai maneh bisa nyebut u, nah bilang u bisa kagak? Kagak, hanya a saja. Bilang i kagak, hanya a saja. O kagak, a saja. Ai nyebut olo olo balaga. Mana? Ya. Benar. Ai nyebut gede hulu balaga sama. Hayang katangar. Banyak gaya. Badag mastaka. Gede hulu teh nya. Ari nyanyi seperti nyanyi ye. Ma. Eling-eling mangka eling. Coba ya gampang saya mah. Naon? Takwa takwa mangka ta. Wah. Rumingkang di bumi alam hanya cangka marca pada Dharma wawayangan baik Dharma wawayangan saja anaknya kasasar lampah anaknya kasasar lampah sama temannya. Tadi dia nu hese mah maha nu paling sulit bangga nya maha nafsu nu mata kaduhung mah bisa maafisaeun di dia mah mah bisa gampang nafsu nu mata kaduhung amarah yang mata hanyakan nya toge ge anjing kenang beberebetan. Saya mau digendangin, kenapa kok datang saya diam semua? Oh, mau dikendangin? Iya dong. Ya, cepat. Boleh. Harus. Ya boleh, boleh atulin, kendangin tuh. Yang enak kendangnya. Ini enak suara sindenya juga kata-katanya tauhid enak sekali. Baru enak ini. Kau mau disengakan mengeradu. Atur nuhun. Ya, ai kenang jempe pajar di kenangan si eta mah. Bolot sih. Cuma kapi hatur diterima. Eh?
ditarima. Ma, ditarima. Belum? Nah, jauh belum, Mesya teh. Gusti, siya bebolot, budeg. Belum. Belum lahir. Dio, goblok. Hah, Dio? Aduh, kewe, geus meunang ijazah kakara rek dikawinkeun. Goblok. Kita mati lah sekolahnya. Aduh. Sama ibu anak kenapa pasti narima tahu kami beragama jambu tuh jambu Merbayaksa wonten alas warna was getiat dirgabau walah nyaur batur-batur na merbayaksa ngandika nuhun kada rumpul ngacung-ngacung leungeun naon bari teu ngomong. Mangga naon? Naon ieu teh? Mangalah ada apa? Lapar. Sami acuh. Heeh. Tak kuhal sakitu. Wayahna deuleuh. Pang neangankeun ka hakadan aing poe ieu. Dek unca, dek bagong, dek monyet, dek naone eta mah. Aduh, kengeng tadi enjing-enjing abdi bangkong kaduhung dikerok. Ya, nyangan nomer. Ya. Nanya-nanya Priyogi macu. Eh, siapa? Daku hal sakitu dulu. Tah. Ayeuna matong borong make jeung sato jelema ngaliwat ka dieu tewak hakan. Nasenang daging jalmi beki. Hey. Seperti Sumanto. Ieu ngeunah deuleu. Nya atuh ai. Seneng mah atuh abdi ge bade ngiringan ah. Bade nyobian da kitu wayahna. Kabeh nusyawareh nagus diutus ke belah kidul damaneh bagian ke belah kulon ayina mangga kulan gusi mangga kulan wayahna oi wayahna syarareh ini bojet aduh ngahat
ngacurkeun semah pangabutuh. Aduh. Maksud teh pangabaktos Gusti. Oh, diterima. Abi Gusti dina waktos ieu dipalih tongoh parantos ninga aya jelemput. Aduh. Jelemput. Ampun. Maksud teh aya jelema Gusti. Di belah mana? Di belah kiri. Dusun, dusun dua, tilil, tilil, tilu. Saya anger gengan. Oman, oman, opat maksudnya. Tedugi kalimun, aduh ampun limun, tedugi kalima. Jumur kitang limun ay lima mung henteu dugi ka genut ay genut genep maksudnya di belah mana paling kiri aduh kidul kidul Gusti kaki kan kaki dulu siap siap sarana ayo para para Parina teh kaki ikan dah. Galap. Anda magalap. Nah, ka mana saja. Ngomong kesanganana. Aduh, ayo ini. Ayo sia urang jangan. Ini aya jelema. Naon ieu teh ari ini teh. Para rugu naon make kumpul ari teu ngararomong mah. Nakol, ai nakol naon. Rame jeung dieu mah saok galak. Ajeun geus. Bisa lima budak lagi. Naon teh. Hayangnya da kumaha. Menta supaya kuring apal da ngariung teh. Wah, maneh mah buuk ai buuk. Budak maksud teh. Bool, ay bool, bolot. Hapun tene kapamihar sasa dayana. Ya anu aya ditipung, ay tipung. TPI maksudnya. Abdi teh seueur galap, ayeuna teh parantos konyol. Kolot maksudnya. Lain ngomong naon dari mana. Aduh. Ya, ya teh di Jakarta dulur-dulur urang artis-artis urang Sunda geseur anu ngajahit nasib atanapi nama buuk ae buuk nama baik urang suuk Sunda maksud teh di antawisna desi ratna sarung sari ye sari kumaha ari maneh ieu tuh di Jawa oge aya nu geus ngadang jahit nasib Jawa nya eta inu darah tinggi aduh daratista ye daratista maneh teh Eh sungut dikituan disadah henteu. Aduh ya. Anu galak anu galak itu gitu. Ya, kapan aya pelawak di Jakarta tenggarana teh kompor. Komeng, komeng, sanes kompor. Komeng. Ai aing disiksa terus bari teu kadenge naon ieu teh. Kompor jeung bihun ai biing. Jeung mikung, aduh. Miing maksud teh. Duh. Nya. Jadi batu roge di luar negeri kapan? Aktor-aktor jeung artis-artis teh. Aduh, ngajahit nama baik negara. Di antarana jet tempur, Jet Li maksudnya ieu.
Jet Li. Sia nu salah, sia nu bener geus tepat. Duh. Nya. Di Amerika, di Amerika Stephen Seeng segel, ye segel. Wah, ing teh jadi panembleuhan nya teh naon jeung teu kadenge deui. Tuh dina 007. Hah? Naon? San San Kokompodat San Koneri maksud teh. Duh. Ya. Aing kudu seuri naon ya, Bu? Kitu. Naon? Ya. Dunungan urang teh ayeuna laku ai laku lapar. Hayang barang tuur barang tuang maksud teh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak maneh maot. Aduh. Lain bapak uing maot, dunungan lapar beleguk. Sabara taun yuswana, Bu? Gusti. Dibales ayeuna. Dunungan lapar. Coba. Di mana dikuburna? Aduh. Belegok, belegok. Ya Allah, keun bae tong dicungcurika. Meureun da geus nasib urang kudu ditinggalkeun maot ku bapa. Aduh belegok. Tongkeun bae tong dipake nyeri hate. Iraha abdi bade ngiring tahlilan. Aduh. Tungkul aing dek nulis tungkul, tungkul. Tungkul. Gua mau nulis lu, lu baca lu. Bego. Bolot. Oh jadi bade dikubur nanti di dia. Brok. Tong dina jajalaneun atuh dikuburina. Juri. Baca, baca. Sok, bacok, baca maksudnya. Ini tu tulisan itu, kuma lamun urang baca. Baca. Kusihung baca. Sok, kusihung baca. Ae, kusia. Lain, bapak uing pae. Wih, atuh mun kita tadi. Hepan kitu bae goge belegog. Maot. Aduh. Mane jeung kumaha dina tulisan teu dikieuna maot mah. Aduh, terus baca terus. Tapi dunungan uing teh hayang barang. Nah, kacuna kapalih ditu belegog tah eta. Hayang barang bang semplak. Barang akan. Barang akan. Barang bang semplak. Barang akan. Baca kumane. Dunungan urang teh hayang barang bang semplak. Anjing aing salah. Ayo. Aduh, ampun cing ah. Sarwana.
Wing mah bet galap ayeuna mah ngomong teh euy. Sakolote. Teuing kumaha beuki golote kieu geuning. Dina naon asalna? Dina naon dewek asalna jadi galap kieu. Aduh kieu maksud teh. Ah kara-ara ah premios aing ah. Tuna lampa eta kacarios ieu Semar Astadina Dawala. Rama kalayan Laksmana anu nuju apruk-aprukan. Kengeng wartos ti Manuk Jatayu. Wireh Dewi Sinta teh cenah dipaling ku Dasamuka Raja Alengka. Oh, ye inggih. Mumun ngangluh bingung nu teu mangitung-tung susah mana nu taya sudana. Batara Rama Laksmana Allah nungkula Tastra jingga kan ya akan sedih deuk ceuy duh sedih kunaon di akan urang kanejang ieu teh di leuweung cu. Cing inget sasanget-sanget na leuweung mah leuwih sanget tibatan sungut teuyang. Saya jalan deh cewek. Naon akang? Menakan Kang Kalung. Oh eta geuning. Aya. Gelang. Gelang. Tinggal. Lelepen. Anu Gusti Sinta garwa Gusti Rama. Oh kitu akang. Cucuk gelung. Meureun sapanjang di paling kuda samuka teh diragrag-ragrageun perhiasan. Sumohon dantos dibacakeun. Teu sangka eta Sinta, Gusti Sinta ayeuna papisah jeung Gusti Rama. Sumohon. Awatos kan ah. Apruk-aprukan ki leuweungan euy. Dipancawati denda. Dandaka. Kalangkungan teh ku akang ngadaka. Alam beuki kieu euy. Leres. Beuki dieu teh deuleu beuki ngaronjat kajahatan di mana-mana. Beuki hareng-heng kan. Hareng-heng ku dedengean. Sumohon. Duh. Nasib. Dasar nasib kudu balangsa. Tapi parendene kitu genteng-genteng ulah potong heuh. Ulah urang makan. Sagala rupa pasualan oge urang mah sakadar ikhtiar, usaha. Taeta hasil jeung henteuna mah kumangke we. Taeta. Ngan meureunan diwajibkeun pisan urang teh lamun teu hasil meureun urang teh sobar. Di mana hasil urang syukur. Daya deui urang. Sakitu hirup di dunya mah heuh. Jampe hirup eta we Kang. Daya ngagugura jeung subaha mah wah. Nuturkeun aral mah. Kaituna ge bakal netes semplek nincak semplak itu salah kieu lain. Sumohon. Anu kaituna teh tunggu di parut catang dirumpak. Cilaka teu pugu-pugu teh. Cilaka ku pamolah sorangan. Bener. Gusti Rama nu jureus beulah ditu teh Gusti Laksmana ngalamun. Katingal tuh kulan. Tong diganggu kitu ka Sidawala. Sae. Ari dewek milu gering, heuh saha tu anu mencetan. Sanu ngaulaan atuh akang. Da geuning kitu aye milu sedih teh mung digawe-gawe acan dek teh. Alhamdulillah minasyaitan rajim. Dicai Una Jaya di darat Jaya Una nu calik di sirah cai sang ratu mun putih. Bumi mangga banyu mingkem ah mingkem ah mingkem ah mingkem. Bet balalageur uka-uka di dieu. Dedemit di dieu. Gentayangan di dieu. Ulah jail ulah ganggu. Isim kuring saya keseler Prabu Siliwangi. Bisi teu percaya bantanya keneh ka tukang baso. Sebab kapungkur teh Prabu Siliwangi teh kagungan tentara. Tentara tapi selamat kabur. Nya boga turunan di Sumedang.
turunan teh tukang baso. Aduh, tegak. Da tukang baso teh tetangga Simkuring, jadi Simkuring ge sami turunan Prabu Siliwangi. Aduh. Si Singlar ngadongeng. Manusia. Loh. Eh memeh dunungan we ya, dewek geulak hareup. Loh, naon? Loh. Ingin kena yang makhluk naon diharap, ha? Makhluk naon diharap? Jagoan dirinya, ey, bau-bau bangsa manusia. Ah, si horeng manusia teh bau dah iya tara mani iya. Tenggara siling mata nyari. Jogutan. Wah, tenang. Buta hiji wae masing hareupkeun ka kadieu. Ye bisi loba, sak loba ge. Bisa we sia usik tingalikeun. Saka palintangan babalean pangalusna eyang ati sanajan dikantunan kasaean mawamut beneran pisan geningan ieu teh aya jemput aya jemput jelema. Aduh aya dahareun saha ngaran manuk aya manuk maneh makhluk leuweung punten ya kuring bade milu ngaliwat heuh teu naon ke urang bade miheula sakeudeung nya mun sae tadi ngekun hawar-hawar tadi lebab nah, ayat tatabuhan muni genah tadi ngena murni niat ayat nu hanting ay hanting hajat maksudnya eta sora silung ay silung sinen eta sora rebing ay rebing rebab galap murninya cek kadenge sora kentut ai kentut ketuh nu kacida kadenge pisan mah muni norowe sok ka sora bool ai bool bona sok terus nyiksa geus nyoper eta nu ngeunah pisan mah sora Sarman aduh Sarman Utit ai mah Utit Saron maksud teh tah gering jelegur teh sora golep ae golep bohong. Naon anu diseueuran ae seueuran sinjurikeun ku mana eta ku etarana latah galap teteh hampuru ay hampuru hampura wing teh ieu sora teh ieu bahasa teh gaib ay gaib galap wing teh kungsi gering panas meunang 7 tahun satengah panas beuh untung teu paeh ge buuk nepi ka kieu melakang jarang jarang
rupina urang ieu urang asli urang pedaleman. Geningan tau kae nyaho maksudnya. Hei nuhune ari unine are uninga mah galam urang euy. Galam. Oh kitu. Urut gering tadi. Urang teh kungsi gering pantura, ae pantura panas maksudnya. Robat teh ngadahar ompong, ae ompong obat. Nah tetenya ah. Kit. Kaurisencerikan si Kamak. Kakarana bae si Akang. Ya seueur. Oh, nya. Ai seuri. Teu bulan. Dongga jago sia. Uing teh unggas ingus aya angin kaitu bau-bau bangsa manusia. Ari pek teh giningan bener pisan teu nyalahan di jug-jug teh ka dieu aya maneh. Agnun. Saha ngaranna? Uing lan? Heeh. Upami dipercanten mah ngaran kuring teh Agnes Monica. Agnes Monica muni depek ieu. Ari itu anu tukang he tikus enang. Tikus enang. Oh he tikus eleh deet. Eh kus enang maksudnya. Tak kabeneran. Najan mungkir dages takdir, najan mumpang dages kadar, milik diri bagja awak. Dek lompat lompat kamana ngabecir tangtu diberik, dek kabur tangtu disusul disusul. Bah dukdek, ay bah dukun maksud teh nya etak karangan Nang Kuraisin. Ay Nang Kurnia. Nah atuh aing teh itu duh. Aduh ampun. Wayahna maneh ayeuna ku aing dek dihakan, dek dibagi-bagi maneh pokona geus asak. Bedah beureum disebut asak. Emangna dewek teh ramutan? Ha? Jadi lu mau makan gue? Oke. Kita berantem dulu. Wah, berani lu. Emangnya lu berani sama gua? Mau pati-pati apruk-aprukan di leuweung aing lamun eueuh kawaning mah deuleu. Kebetulan sesudah kita berantem kan capek, saya makan lu. Boleh. Siapa yang duluan, kamu yang kalah, kamu yang saya makan. Buru-buru laporan dora. Laporan buru-buru. Aya gangguan gitu di hareup. Siap. Cikan sok siap urang ajar. Prung. Sabara urang batur sia. Loba sia yang seubeuh mah jadi jeung deui. Thank you.
Tidak pakai kolor. Aduh. Kabita kan? Tidak disunat. Aduh. Kabita mending tinggal ibu itu. Hitam. Bala. Aduh. Bala. Kita boleh kulit. Nah, darah rayang tuh. Kamu bahaya. Agan, ada cip. Ayo matu, ayo lawan, lawan melakar, satu marah, satu mati. Santi negara gua Kiskena, wireh di negara Kiskena teh dina waktu ayeuna nuju hareungeung kudedengean.
masyarakat parantos jadi dua kubu. Anu satu jujeng nuhunteu, anu pro ka Somali, anu pro ka Sugriwa. Memang tak-tak muarik ngaluhuran sirah Sugriwa ngan ukur eleh jeng eleh. Duh, leres. Wayana direbut garwa jeng kakawasanana. Iya, iya. Nya, Prabu Sugriwa teh ngutus Anoman margi. Kitu ilapati dewa muasa nubaka bisa ngarengsekeun kajadian kariwuhan di nagara Gua Kiskenda kajabiti Batara Rama. Batara tugas maha tunggal sayakti pikin ngarengsekeun pasugregan alam rame. Duh, leres. Anoman lumampah. Mudah-mudahan we kucara kaula lunta usaha. Doh, leres. Margi kitu Wang Siting Dewa. Wah, aya ilapan we. Muas rubah kapisang ngarengsekeun pasogregan di alam rame. Utamina anu kalaman di nagara Gua Kiskenda. Leres. Rai Raka Beneng. Nyeta paman Sugriwa paman Sobali anu teu acan rengse parantos puluhan taun. Sumuhun. Cenah Iwa ti Gusti Rama Mang Nusa gelar Batara anu bakal tiasa ngarengsekeun pasugrengan kanca. Om. Mudah-mudahan we sigana penak. Melat saja palintangan kabalayaan pangalusna sana janji tandunga rangka sayang bawahmu mempa payungan anak sangkan ulang rangkan sangkan ulang rangkan. Waduh, dunia itu gini kan sa? Semua romantika kehidupan aneka ragam na aduh, luar biasa. Paingan bakal menang jaminan kerja majama anu tahan uji, anu tahan banting, anu DP DP hanap asor sopan santun ramah tamah. Bakal menang ajen anu leuwih luhur. Da puguh geuning ieu teh alam rusak alam pana. Bunyaci nu maki nu ngahina nu mitah teh di dieu kan sa. Waduh. Waduh.
Hanuman perpancana suta barang ningali kaluhur aya nu kokoleaban. Salamat kening uring kuing teh a. Gimana ya dulu? Udah, hei, udah. Wah. Wes. Wah, mana naon? Alah. Wah. Kaulah muarik ngeganggu bangsa anjeun. Kaulah nulungan anjeun bieu. Aduh. Marmut meni sagede kitu. Aduh, Gusti. Kudang boro-boro. Aduh. Alah, salamet uing yong euy. Duh, ngan lieur kene euy. Salamet di urang. Mutong halangan goblok. Mutong halangan. Kadinya. Maneh ngadupak eta terus. Jalan sakitu lega. Jalan lega. Moana naon kaula? Moana naon? Moa. Uluh. Alhamdulillah atuh bulan. Dulu aya makhluk ieu monyong. Eta ku bisa ngomong deui. Nyet. Nemalahan ah, nemalahan. Heuh da kadenge atuh tong bari ngadegungkeun cece. Alah, nyet. Nanti ari monyet balalah. Aduh. Sehat gitu. Hai monyet sehat, hai jelema kuluhu. Nyet. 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 Aduh. Urang pake ngamen ku aing. Nyet. Nyet. Aduh. Lega jang teuing kitu karunya. Nyet. Wei. Ya, dibalik dong bayi. Apa kuakan mah kitu? Nah, kakak mah galak. Jebian. Marukana mah meureun bikangna. Alah. Ite monyet jaluna, aula jaluna. Duh, eta ku bisa ngomong di monyong. Aya ngaranan? Aya. Naon? Ngaran kaula Hanuman. Saha? Hanuman. Oman nya. Oman mana? Teuing gunungan meureun. Atawa oman batu meureun. Di mana Anuman? Kaula ti nagara Guha Kiskendha. Loh, ti nagara? Ti nagara. Aya nagara? Nagara kaula. Lolobana bangsa monyet bangsa kaula. Karena nu bodas mah kaula wungkul. Ulu. Bade ka mana ieu teh? Kaula teh keur neangan hiji jami. Ya, keur neangan hiji jami. Apa nabdi jelema? Lain ngaranna beda. Panaya diddat sifat asma apal.
Anjir. Aya monyet bisa ngaji nepi ka perlu hadinya eueuh. Da sifat asma apa cenah dulu? Apa anu kitu mah jero jigana ieu? Oh. Da sifat lipat setip. Nuju milarian jalmi saha jenenganana? Kakasihna teh Batara Rama. Wayahna si Leung aku Laksmana. Si Leung ku si Leung aku Laksmana aing Rama. Ngan dewek Ramana Rama kawalon. Wanara kaula anu diteangan ku anjeun teh kaula pisan yen kaula teh ti nagara Ngayodya. Anu diteangan ku anjeun teh kaula barakatak Rama kawalon. Ieu teh Gusti Rama. Leres bener tobat. Tuh. Kunaon ngejat atuh deui? Heh, sugan geus gabrug geus duh. Aduh. Acan napi kaula teh Rama tamelar. Aduh Gusti. Maksana milarian Gusti Rama teh saur ilapat atawa wangsiting dewa. Moal sarupa ka tiasa ngarengsekeun pasogregan di nagara kaula Kiskenda lintang ti Gusti Rama. Ulu. Nuhun aya krisis naon? Nuju papasean parantos welasan taun. Nyaeta paman kaula anu kakasih, paman Sugriwa, paman Sobali. Ulu. Naha? Nya garwana teh direbut kurakana. Garwa saha? Ai kawit jadi raja mah nyaeta paman kaula, paman Sugriwa. Jadi raja Kiskena garwana teh Dewi Tara. Tara naon? Tara mani meureun. Cicing geura Tara mayar puguh. Tara dangdan. Atawa Tara dangdan. Tah eta teh garwana direbut ka kawasanana direbut ku saha teh kurakana ku paman Sobali. Bangsa monyet. Iya. Naon pangna kitu teh? Salarasna mah ieu teh pangna dugi ka Dordar Parasea teh alatan diadu domakeun ku Dasamuka Raja Alengka. Waduh. Meureunan Dasamuka teh bogoh ka Bibi Tara. Ulu ulu ulu. Nya diadukeun, teuing kumaha carana ngadukeunana? Da nepi ka ayeuna can angeus. Tah, anu bakal tiasa ngarengsekeun teh lintang ti Gusti Rama. Atuh kalaresan pisan ayeuna teh seun. Naon? Nuju dikepung buta-buta rek ngakan. Bangsa-bangsa buta orang-orang pedaleman. Ngakan saha? Sumuhun Gusti Rama teh bade dihakan sareng abdi. Ieu dilung, ieu teh garwa Gusti Rama teh aya nu ngiwat deui. Saha teh? Garwa Gusti Rama teh. Saha? Dewi Sinta kakasihna. Ibu Sinta. Ibu Sinta. Dipaling. Dipaling ku Dasamuka. Alengka menang bejati sahin as Dasamuka maling di manuk. Manuk naon? Manuk anis. Ay. Manuk jatayu. Taeta manuk jatawi jatayu bulan. Manuk jatayu kungsi petelak jatayu tengah disabot jangjang dan namru we. Saat cara ngalupas ke nyawatinya tidinya kengeng informasinya di manuk jati. Hai jati, jatayu, jati hanam. Gusti, di mana ya? Tain nanti nuju di kepung buta rek dihakan sin. Ayo, kaulah anu bakal mantuan tinggal itu. Jangan marah pada malu. Sia,
bisirek diheulakeun dihakan mah ngaran kaula Rama. Sya Rama saking ngandih awamu kaula ti nagara Ayodhyapala. Saking Ayodhya. Wah. Hakan ku aing, soba-soba. Wah. Laksmana Kaulanun pangresa sawios kurayi wae ali urang rengsekeun ieu denawa unjuk sumangga salamet Kang salamet Kang uluh nuhun nuhun ngan siastra jinggawe buah kumaha nasibna anu mawi nu luh Kakang Semar kening beki jero ti leuweung teh kalah beki sanget cing persanten pangeran moal bade dolim ka makhlukna nu laras kumaha urangna we mangga aling Kang Kulat aling sae mangga Kaulanun kula cing mereka newate teh ras teuing anger we sia kumaos sih kaulanun lepat ai unga detik salah mah tuh awas denawa dirga bahu porahana hingkang bakal mutusakan si waraganira kejaba pusaka gua wijaya keur mareujeuhna deuleuy budak ngora teh mun dina hayam mah jajangkar ieu teh oh wah kadieu sia dik dihakan ku aing manusia penasti kersa hayang tumampara ieu nggih ieu denawa dirgabau parati korona kapangangku panah gua wijaya tapi ngadak-ngadak leungit tanpa lebih hilang tanpa kerana si horeng yete dewa anu kengeng bebenuh di sawarga anu ditepak sirahna bisa kengeng panghampura tapi udah ngaliwatan heula jalma anu katitisan Wisnu Batara Rama teh sajabina pengaman dunya teh dewa panyampurna duh
Dewa penyempurna. Walah, leres. Dewa penolong, bujeng hingga lahir batin oge. Anjeun teh sasatkeus bisa nyampurnakeun di kaula ngulang deui ka sawarga. Kaula menang bebenu. Ayeuna mangsana kaula menang panghampura geus puluhan tahun. Kuhal sakitu wilujeng bajuang kasep. Mudah-mudahan rahmat pitulung pangeran salami nak nyarengan anjeun cing tabah kalayan cing emut yen anjeun teh aya di dunya duh tempat ruksak sakitu wilujeng. Gan aula rah semak api hatur ulah nuhun pot daya-daya pelan aya tamu tamu ti mana tapi sanes bangsa urang sih malihan anu nulungan nulungan ka abdi ge anjeunna bangsa bangsa kere kere teh naon kere teh nu kitu kera meuleundeng kere ta eta sih dilaporan cara balik. Mana ini man ulun ya pria iya pot mohon lah sembah kapihatur persa diterima. Iwan narati mana? Kaulah, kaulah teti negara gua Kiskendas. Selamat Selingjang, selamat Pak. Doh, sembah kapitul pulang. Selamat, selamat Pot Dawala Nun. Mana monyetnya? Ulu ulu ulu. Amuing amuing. Eta buntutna kana hirung geus. Ngarogok. Ngarogok. Punten ya tu bapa. Anjeun teh monyet ti di nagara gua Kiskendas suh. Gua Kiskendas teh tebih upami ti dieu mah paah mah. Ulu. Aya naon? Hanuman dupi pun keren teh sadere Unadi Laksmana ieu pawongan kaula Kakang Semar Astrajingga sareng Dawala ngendalkeun atuh sepuh ih nuhun punten kapangeran mangga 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 tapi kasopan gitunya monyetnya ijina manggis kalala syarin wana ngepadukan irung batur oge terapunten gini ini mah pindah deh kakak Kiskendas ya kedengi ya ayah naon nguningakin kulan kaulah tegaduh paman dugi kayina teh teu acan rengse bening ceweng itu alim eleh ieu alim eleh ngaranna paman Subali sareng paman Sugriwa aik kawitna mah paman Sugriwa teh jadi raja kagungan garwa Dewi Tara aik pek diadu domakeun dumeh paman Subali mah kagungan siswa kakasih nate dasa muka raja lengkap eh ulu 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 bawa bawa
sobali teh boga murid dasamuka leureun. Rupina ningali ka bibitara bogoh nanging teu wantun rupina mayunan. Nya sarana teh ngadudomakeun we. Rakana sareng rayina teh diadudomakeun. Duka kumaha sarana mah da terang-terang tos para seawe dugi ka ida teh acan rengse. Ge ayeuna salah nu mana? Nya rupina nu ngarebut. Paman anjeun keneh ngaranna sobali dawuh. Tapi ayah monyet geuna kurang ajar. Sarua we atuh na meni. Kitu-kitu wae. Jadi sobali nu ngarebut garwa rayina nyaeta Sugriwa Timbalan. Sinta Laksmana Kaula nun kula geuning aya we nu sanasib jeung Akang. Sinta aya anak Dewi Sinta. Anu aya anak Dewi Sinta nah bakal pangih deui Akang nyai. Sedengkeun numutkeun bejamah nagara dasamuka teh mentas laut. Laksmana Kaula nun kula Kakang Semar. Iya nun hayu Anoman urang rengsekeun eta kaributan di Kiskena. Taulah yang badami heula anu leuwih panjang jeung saha Paman Sugriwa di mana ngadaguanana di tutugan Gunung Maliawan. Tutugan Gunung Maliawan dawuh rupina mah paeula eta we ke pamilih menakan walungan sawios kaula bakal ngabantun salira dibantun jalan awang-awang. Hayu kuring mah meureun leumpang kabeh nangkeah ka kaula. Kaula bakal ngagunakeun aji triwikrama bakal ngagedean sok mararuntang di kaula. Sik bakal laksana dewek numpak helikopter monyet. Ya, mah ukur lamunan Kang. Baheula mah ukur lamunan anu pakapa teh ieu mah tereh di aing. Nya. Alhamdulillah acu. Hayu Anoman, mangga urang ngajug-jug ka walungan. Sanes kaula teh asa saha teh pisan. Naon nu? Eta ninggal sinjang. Kotak-kotak. Sami sareng kaula. Ih, nya kitu teh awe nu. Sa pabrik panginten tadina teh teh. Nya. Kitu. Syukur kulan. Sinjang teh tipa ama ongko. Nya, mitoha ito. Pasti salira teh lain jalma samanea. Margi kaula dipasihan ieu sinjang kotak-kotak teh ti sawarga maniloka. Boa salira teh kula warga sawah. Ah, sanes nu. Sanes ku bapa mah ti dinya ti Sukabumi. Nya ti Eyang Atin. Nya. Yeah.
aing dek asup ka nagara monyet teh. Bisi carekeun. Aya kade. Bahaya si ieu ka itu mah. Loba monyet bikang si ieu pasti menang jodoh. Ora. Nya eueuh teuing mah teu naon. Ayo siap. Dia dek beuki ngarti euy. Ha? Heuh beuki ngarti kaayaan dunya. Pek lamun dipikir dibulak-balik asli yang betah teh. Di alam pana model kieu. Hayu kitu. Nempo tatangkalan anu disebut hirup cicing. Cara ricing eta nyingkah-nyingkah di dunya teh kesel deui eta. Kesel teh aral nya. Di mana geus buahan eta? Di mana buah nangenah jadi lah eta manuk milu eta barang hakan yang manuk bajing segala rupa ambekeun eta tangkah henteu malahan nu saware mah dihakan monyet tuluy monyet teh acel-acelkeun ka belah ditu ngising ulah ditu sikina dinya jadi deui di dinya jadi payakun de eta euy. Oh iya nya tuh beuki deukeut aing mah apruk-aprukan di leuweung teh beuki deukeut teh teh deukeut kana kaagunganna asa ditemong-temongkeun tanda-tanda kaagunganna ngan lamun di ieu di dunya ku dewek disebut betah ayeuna lamun dewek mika cinta kana ieu dunya yakin dewek bakal diperbudak ku dunya deuleuh. Bener kan? Heeh ku kitu teh mah model ayeuna sobali cenah ngarebut pamajikanan apa eta teh urusan dunya lain. Tadepi ka bendeng jeung batur tina urusan dunya. Nepi ka jadi hijaban. Hijab kumaha bakal jadi pipining manehna pikeun mulang ka asalna teh moal sampurna deui. Cenah parabot cisusu teh kala parabot cisusu. Bakal cicing di alam marakayangan. Ku bumi moal ditampi ku jagat moal ditarima komo lamun kunu kawasa. Bakal gentayangan. Daek sering jadi gentayangan jadi uka-uka. Amit amit teh yeuh. Teu hararayang teuing aing geus. Oh nya tak kitu. Jadi si horeng pangih dewekeun jeung kaagungan Allah anu aya di dieu nya teh hirup cicing tatangkalan. Tapi eta mangpaat di mana geus kemangan jeung buahan. Bang bara nya seup kemangna tina kakemangan tina sari-sarina nepi ka eunteup ngising dina tatangkalan anu sejen. Jadi weh kadaka lebih enak. Jadi kemang, kemang kadaka anu cicing di tangkal batur, tapi eta tangkal batur teu amekeun ka cicingan eta ku kemang kadaka, malah bakal leuwih endah. Mah jadi hias. Ieu sapanjang dewek apruk-aprukan di leuweung ilmu nepi ka pabalatak ieu. Mudah-mudahan we engke ka anak-anak urang anu bakal datang ka payuncing micinta kana alam. Amin. Wanadri geuning aya di leuweung teh urang teh euy. Syasatna beuki deukeut ka Allah tuluy dicai di lauk nyaring ta eta hirup nyaring teh di sato ngap-ngap eninya ngap-ngap sato hirup nyaring teh hirup nyaring ta anu bakal bisa nyampurakeun ka sanggaru papasualan kitu oge mun bisa deui nya eta makhluk anu dimulyakeun ku Allah nya eta manusia ai manusia kan sih kan hirup naon eta kan. Ai manusia teh kan ancikan hirup naon tadi dinya mah aya ancikan teh hirup eling. Hirup eling, hirup eling. Eling kana asana, eling kana pamungkasna kana akhir. Eling ka Gustina, cinta kana lemah caina. Nyaah ka sasama hirup. Oh eta disebut eling, trek pikir geus leuing. Tapi kapan rata-rata ayeuna mah nu ngaruksak dunya teh jelema apa nu teu eling? Anu teu cinta jeung teu nyaah. Anu teu cinta jeung teu nyaah teu siwelasan ti asihan teh. Cili asa, cili asu, cili asihna teh geus laleungit. Tobat. Heeh, nya cek aing oge nu matak hayu ah. Urang init jeung mun hayu. Mana mah si sarerea? Heuh pelanan lagu naon ari akang
pantas lamun dina model kieu laguna teh jangkrik. Oh jangkrik saha jangkrik. Bari ngarajangkrik sajajalan. Kalau merek ieu urang mah dasalaku manusa nya eta anu disebut hirup eling. Eta bener eling. Nya eling kana purwa daksina. Purwa. Purwa marang wiwitan. Daksina. Daksina Wekasan. Majukan hiji kan. Ayo ah. Sarnya lampa nafsu mata kaduhu badan anu katempuhan diri anu kacing ciri diri anu kacing ciri sanes deui sanes deui saha pijal maeunan nu daek ngah ieun kageleng roda sadengkeun ayeuna urang teh kagiles ku roda alam kagiles ku roda era globalisasi sumohon paburu-buru harta kerajaan lain ulah dudunya tapi hirup kudu balan balan dunya akhirat nya les tuh saima ngaranna ya bener iya Sarius Rabu Rasi Sobali Loh Kasumpingan Prabu Sugriwa Anu parantos badan ten sarang Batara Rama Iya Margi tekat satur lami di jalan Nakat Sarius parantos dumugi Batara Rama Laksmana sarombongan ditutukan Gunung Maliawan diperdih pikeun ngareng sekeun pacogregan dikawit dugi kawekasan diriwayatkeun ku Prabu Sugriwa ka Batara Rama duh nya dina waktos ieu Resi Subali ka sumpingan Dei Sugriwa bade ngeureuyeuh ngalawan deui sampurasun Kakang Prabu ei Sugriwa Allah tadi datang deui sia. Oh, parantos sumping deui kulai. Oh, yeah. Oh. Sartana rasa pasti ngarasa. Ah, datang si Sugriwa teh rek eling, dek ngelehan maneh. Atau rek kalawan deui. Sok, sia. Sembah kapihatur kohonjuk panjenengan Raka Resi Diuk Diuk Sugriwa Sodaya raya
sadaya pasti ngadatku kepake si nya rasa sumpingan rayina nya eta Prabu Sugriwa kunirakangan nikah bagia Sugriwa ngahaturkeun Rebu Nuhun Raksa ketika bingahan Rakarsi damang Rakarsi maja sabalikna ya saha nulungan maneh digenset tina kaiwai nyakitu we seueur sun da geuning ieu teh urang teh asa jadi dosa naon masyarakat sanagara teh ayeuna teh duh kuninga ku anjeunna teh acan aya nu nguningakeun kajadian naon apunten ku ayana urang beuneng teh dihanap teh kalah langkung ruksak kayaan langkung hareng langkung hareng-hareng aya simpatisan kaula aya simpatisan salira anu teu bisa atanapi teu tiasa dihalangan gordarna pasea antawis anu pro ka salira sareng anu pro ka kaula teu tiasa nyegahna kaula teh kedah kumaha sarana dina waktos ayeuna dina sagala rupi matak ngamacetkeun ieu teh sasatna bakal ngageungan. Dek kumaha ieu? Naha bakal taluk? Dek serah bongkokan kaing? Dek menta di hampura? Cadu aing kudu minta dihampura ka adi. Wajar atuh. Kajaba lamun maneh dina waktu ayeuna sadar. Ngelehan maneh kana naon nu paha kajadian nu kaalaman. Heh. Aya sakedik dugikeun naon? Sarebu ulah janten beunuh salaksa pun teges duka muga ulah jadi ringating penggali. Naon? Si horeng ieu kajadian teh urang teh sasat aya nu ngadukeunana. Aya dalangna ieu teh. Apa aing ge apa aya dalangna? Dalam mun uh dalangna mah urang mah usik ieu. Sanes-sanes kajang maksadna. Naon? Nguningakeun. Pangna salira sareng kaula dugi ka beneng teh alatan ieu teh adu domana dasamuka siswa salira anu ngarepkeun pisan Dewi Tara kapibana ku eta dasamuka ta anu nguningakeun anu laporan ka salira ngagogoreng kaula teh eta teh utusan dasamuka da buktosna mah di urang mah teu aya. Tak isal rasna kakang anu seueur ka pangaruhanku pihak dasamuka. Da kaula mah sakedik oge henteu kagungan, oga duh. Pikir dengki ka salira. Kaula oge da puguh keur ngeunah-ngeunah ujug-ujug sumping salira ka kaula ngajaweng. Anu temahna kaula disiksa ditajong teu basihan kasempetan pikeun kaula ngajawab.
tempisan masihan kesempatan bikin cara damai tak wahal sakitu kang mugia akang sadar we kada kalepatan ieu teh urang teh ngaduduh makeun tingali marayat we anu kiwari laratunggara wayana urang beneng teh geuning anu rusak panu dihanap atos we atuh kulan yakin ieu teh ngalung harti hasilna pihak katilu anu ngadon ngaduduh makeun antara dulur jeung baraya urang pada-pada salametkeun nagara sareng bangsa kaula mada pada ngabantun teh hak panuhune da ieu mah kapan jadi raja sote kaula ieu mah kasadaran salira cilik putih selak herang kapungkur kakang parantos nyangakeun sagala rupina ka kaula tapi aye beh dieunakeun kaula teh direbut bari jeung dina waktos ieu teh pun bojo oge dugi ka kagungan putra ti salira kaula sadar kana eta sawios da eta mah sasatna sangu parantos jadi bubur mung dina waktos ayeuna urang sami-sami ngadamel kasadaran weh pulangkeun deui pun bojo sareng kaluhuran awatos ku nagara sareng ku bangsa dina waktos ayeuna hop sigerap kadua sadar geus puluhan tahun aing ngarti pangna ngalakukeun model kitu sia geus boga ilmu nu leuwih ti heula nguntuk meureun ngalawan aing dina harti musik-musik ulah manik ngagugakeun masan dulu gableng ka kejos gableng ilmu naon sia sok kurang abendkeun di jeung aing ha ya rupina bade ngeureuyeuh deui we dina waktos di luar sia kurajar mangga diantos liang guhana teh leres mudah-mudahan pun anak dua nana ya sareng seku jalani ke kaula teh hilap dihidupi kakasih teh kaula pun kapi jemawat dam ya weh dulu jadi dua kubu. Dua kubu ayeuna teh Akang. Ayeuna teh penentuan. Penentuan. Pina. Lamun dina bola mah. Nah, abak anu meunang teh bakal Sugriwa atawa Sobali. Sobali kitu weh ieu mah. Dua penganut disabulah-sabulahkeun. Penganut Sobali bulah ditu. Penganut Sugriwa bulah dieu. Geus siap. Mawa bandera masing-masing. Laras. Rek nantukeun nasib. Nantukeun nasib mana nu eleh? Mana nu meunang? Ha? Benar, Kang. Mudah-mudahan ti sambat ayeuna ieu nagara Kiskena sing ayem tentrem Tentrem, ayem.
damai, sejahtera, genah, tumanina, merenah, subur makmur, we. Gitu. Baik, kuning, parantos kala luar, Sugriwa, sarang sobali. Nah, kening, besarimak, numawi kapan Rayi Raka, teteh. Numawi, mana Sugriwa, mana sobali, ya teh. Duh, nyian, nih. Joger pelas ya. Suara kenal ya. Hidup Gusti Sugriwa. Hidup Gusti Sobali. Hidup Sugriwa. Hidup Sobali. Ayo, Kang Usman, lawan. Dua panganut masing-masing eyah-eyahan. Ai dewek mah bah dieu mah netra dek mah. Dek lalajo mana nu bener mana nu salah. Non. Heeh. Ya. Ha? Ngabandungan ngan doana we mudah-mudahan rahmat pitulung Allah marengan. Amin. Kada jang ulah hareup teu ijang. Jang. Pun lanceuk mah si cepot jauh menang jodoh we jeung lutung. Sugriwa anu mana sobali cepot tuh denungan dewek masyarakat dewek datang di tukang dekara saeun atuh yo cepot sakit urang cepan akan teh uninga uninga teuing ka abdi sabab dina bau kelekna anginan atuh aya kitu mangpaatna bau kelek teh Ya ampun karunya aya nu lompat ka dieu teh eta teh dah duk ya urang taros geuna ya geuan diantos antos bari ngabantoskeun teh kumaha ieu teh Anuman, Allah. Geningan diantos-antos pada ngabantos kente geningan teaya diantos-antos tenu. Apun ter. Kaulah te ite ninga salira sarang tuang raka te kunaon besabulu sarupa. Buk bilih melengkung bekas nyalahan. Umaha upami ngange ciri we atuh dina waktos ayeuna. Baulan, make ciri. Wuh, janten sareat acan ngabantosan teh. Kusarupana hese milih. Milih hiji di antara dua teh hese. Hese atuh da jeung nyana da sarupa pisan ieu teh. Nya. Sarua pada angka salapan. Upami salira ngange ciri bae dupi cirina
wayahna kedah ngangedang daunan we beungkeutkeun atawi selap-selapkeun dina sabuk sing rapih we. Wah, sae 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 sae. Kitu mah we, lawas banget mah we kitu. Senah mas tisobali mages boga anak parantos saha ngaranna dat ngaran anak tisobali da sami monyet nya ieu mah ngaranna pamit telepon pasti kastop. Eta Anggada putra Tisobali mah. Coba. Tuding geus keur deui pot. Saya urujeung atuh aling. Ieu kaula bakal ngagunakeun Gua Wijaya. Gua Wijaya. Ayeuna cing jadi saksi anjeun malahan lamun nya manehna boga dosa teu ngarumasakeun kana dosana cing leuwih siksa ku anjeun menta akaran dina awakna. Gua Wijaya anu bakal jadi saksi. He sobali wayahna anjeun. Para Gua Wijaya. Awas. Eta dina awak meni sagala dip selap-selap keun boga gelo basa teh. Daya-daya. Kawas nu panungtungan sia teh. Ha? Rasakeun aing ngagunakeun pansesona urang aja. Pernastikar sayang tumampara. Ya injih. Sobali barang ngaheatkeun dua dampak pananganna maksad ngajamak rayina. Kalau enggak gunakan pansasona, ngadak-ngadak ayah nunyalasap kena iga burung, jantung katiir, lami-lami iya Gua Wijaya akaran saakar sa urat-urat. Doh, nyeri, anu luar biasa iya sobali ngejerit matan langit kuat syak meratanya. Waduh, licik sia Sugriwa, licik sia minta bantuan kasaha. Aduh, kakang, minta bantuan kasaha sia, disapa kuing sia kulajar. Batara Rama ningalikeun sahaya ka bataraan yen tugas maha tunggal. Muter di sapengkeureun mastakana nyaeta kawisnuan ti sawarga maniluka. Sobali ngalumuruk lir kapuh kaibunan lir kapas kahujanan bari nyeri salirana sakujur awak.
Tubuh. Saha dek nyapa ka kaula? Dek nyapa teh saha? Salila nangan ukur miningan kana kasalahan. Nyieun rupa-rupa sarah pikeun miningan kana kasalahan sorangan. Rakyat leutik dipake korban kejahatan sia. Wani nyapa ka aing sok? Atawa sia bakal ngulayaban pae? Pikeun ngaleungitkeun ka nyeri nu aya dina diri anjeun, gerak tarimakeun kasalahan, tur taprak, tong make jeung era menta dihampura. Riwa, akang salah ye. Akang salah, Riwa. Hampura akang ye. Hade jalma menta dihampura, leuwih hade nu ngahampura. Dah. Ya wis kena dikin pinasti mapak bayak kena lara umumku. Ya pun ten kakang Iwa hampura kang ji. Ya pun ten, ya pun ten tupuhat kang rumah sasalah, rumah sasalah, rumah sasalah Sugriwa. Siapa anak akang? Siang gada aku anak mana? Aku anak mana Sugriwa? Di aku, balik di aku anak lahir batin anak kamu lah kakang. Gusti rumah aku katipu daya akang kurusan dunia sombong bedegong pengaruh tina ilmu Liwa ampura aing ampura ampura aing duh diapun tengah Gusti Rama cing pangjajapkeun kaula hayang sampurna ampun Gusti ampun widadari nu 40 gera awurkeun kemang ti sawarga maniloka kalayan menta hujan ngaririncik gera papag jalma anu tobat anu narimakeun kana kasalahanana sareng sareng tutupna paningali sosana sobali hujan ngaririncik hujan alit kalayan sengit kasturi angin-anginan kemang ngaburdul ti luhur sasa subali nampi panghampura margi yakin lain niat subali kikian tapi ti yakin adu doma na dasa muka raja Alengka parantos dulu igening Gusti Kang mudah-mudahan cing ditempatkan di tempat anu nikmat mungguh pangeran kakang Gusti Maha dihapunten kakang dihapunten nuhun Gusti nuhun salira geuning dewa pangamante dina saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan urunyung taun sok mineng ka Bandungan manusa salajan ngalamun salaput umur kahayang patema-tema
karep hanteur reureuh angin kadar Pangeran Rubaka Kalasa jeung Karnapan saderek Sugriwa. Dina mangsa urang mulang-mulang ka asa tempatna mulihna tepi ka jati. Dina rahmatmu kawasa dat mutlak sampurna dirina cuma lu kanu kagungan mundut di hampura dosa alam dunia dua papasangan kulon wetan kidul kaler berang peting halodong iji poek saang salah bener awewe rejeng lalaki yen yakin sajumlah amal-amalan jama tenu benghar tenu miskin tenu kasep tenu goreng patut yakin bakal pindang ijing poe akhir tuh kan tenan. Dina rukun iman ditetepkeun yen urang kudu iman kana poe akhir. Naha dina ieu akhir teh bakal meunang panyiksa atawa bakal meunang pangogo. Cilekna cilaka jeung salametna jalma gumantung kana amal perbuatan ala sewang-sewangan. Yes. Akhir tina carita sobali pejah kemang tina tiksin baran sari tutup lawang sigotaka.